Bismillah tawakkalna 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwilit tasyajurul ladzi warad in hudda fihi wajtani bda al-hasad wa malikun wasairul a'immah kada Abul Qasim hudatul ummah wa wajibun taqlidu hibri minhum kada hakal qawmu bilabdin yubhamu wa asbitan lil awliya il karamah wa man nafaha in bidan kalama wa indana ana doa yang fa'u kama minal Qur'ani wa'dan yusma'u. Logatan heula. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awil jeung kuduna wil anjeun at-tasyajuro kana papaseaan alladzi anu waroda anu datang ieu ladi in khudta lamun telem anjeun pihi dina ieu tasyajur wajtanib jeung kudu ngajauhan anjeun da al hasadi kana panyakit hasud wa malikun sareng ari Imam Malik wasairul a'immati jeung sakakarina pirang-pirang imam kada etanya kitu di saperti Imam Malik Abul Qasimi ari Abul Qasim hudatul ummati eta pirang-pirang anu mere pituduh ka umat pawajibun makaetan wajib taklidu hibrin ari taklid ka anu pinter minhum tiasa irul a'immah kada etanya kitu wajib haka parantos ngahikayatkeun sal qaum bilabdin kalawan make lapad yufhamu anu dipaham ieu lapad wa asbitan jeung kudu netepkeun sanyana anjeun lil auliyai ka pirang-pirang wali al karomata kana ayana karomah waman jeung sawe jalmana napa anu ngeuweuhkeun ieu manha kana ieu karomah in bidan tak kudu ngalungkeun sanyana anjeun kala mau kana omonganna ieu simman wa ingdana jeung mungguh kami ma'asyiru ahlus sunnah anna du'a sanyana ari doa yan pau eta manfaat ieu doa kama saperti perkara minal Qur'ani anu tetep ieu mah tina Al-Qur'an wa'dan baina janji yusma'u anu didenge ieu mah Bismillahirrahmanirrahim.
Dina ieu maqalah musannif ngungkapkeun konsekuensi atana piturunan tina maqalah sateacana anu nyebatkeun bahwa generasi para sahabat adalah generasi terbaik. Kurun para sahabat adalah kurun terbaik. Babad para sahabat adalah babad terbaik. Era para sahabat adalah era terbaik. Lantas timbul pertanyaan, jika memang babad para sahabat adalah babad terbaik, jika memang kurun para sahabat adalah kurun terbaik, maka bagaimana kita menyikapi tasajur? Bagaimana kita menyikapi pertikaian yang terjadi di antara para sahabat? Bukankah para sahabat itu udul? Bukankah para sahabat itu semuanya adil? Bukankah para sahabat itu semuanya baik? Tetapi jika semuanya baik, kenapa kemudian timbul pertikaian bahkan pertempuran di internal para sahabat? Contoh bae papaseaan anu terjadi di antara Sayyidina Ali sareng Muawiyah. Perangna disebut perang Siffin, atawa pertikaian di antara Sayyidina Ali sareng Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha anu perangna disebut perang Jamal. Kumaha menyikapi hal eta? Anu mana para sahabat sendiri ketika perang terjadi, mau perang Siffin atau perang Jamal, para sahabat kabagi kana 3 golongan. Golongan kahiji ijtahadat fadoharolaha annal haqqo ma'aliyin pakotalat mahu. Golongan kahiji ijtihad, ladang ijtihadna menemukan bahwa hak aya di Sayyidina Ali, sehingga aranjeuna bertempur miwah Sayyidina Ali ngalawan Muawiyah. Ieu golongan kahiji. Nu kadua, wa firqatun ijtahadat padoharolaha annal haqqo ma'a Muawiyah. Golongan nu kadua sawangsulna anjeunna ijtihad, ladang ijtihadna anjeunna menemukan bahwa kebenaran aya di tangan Muawiyah. Akhirna maena bertempur miwah Muawiyah ngalawan Sayyidina Ali. Golongan katilu, wa firqatun tawaqufat, golongan katilumah tawakuf, henteu beranggapan bahwa kebenaran aya di tangan Sayyidina Ali, oge henteu beranggapan bahwa kebenaran aya di tangan Muawiyah. Maka eta nu 3 golongan sadayana meunang ganjaran kuladang ijtihadna. Nu perang ngalawan Sayyidina Ali meunang ganjaran, nu menang ngalawan Muawiyah menang ganjaran, bahkan anu tawakuf itu sendiri menang ganjaran. Nu jadi dalil adalah al musib bi ajroini wal mukhti'u bi ajrin. Nu bener ijtihadna menang 2 ganjaran, sementara anu salah ijtihadna menang 1 ganjaran. Itu keberadaan para sahabat saat itu. Sementara urang, ketika urang arek teuleum, ketika urang arek mendalami papaseaan anu terjadi di antara para sahabat itu sendiri, maka wa awil kudu nakwil. Kuma maksud nakwil? Nakwil kana perkara anu teu ngaleungitkeun keadilan di antero para sahabat. Di antara takwil teh ayu sorifa ila mahmalin hasanin litahsinid dhanni bihim, nyaeta nasorupkeun kana tempat anu hade supaya ngaluskeun sangka ka para sahabat.
sehingga temenang urang keheul ka salah sahijina ngabenerkeun salah sahijina. Pamilina politik disebutna politik belah bambu. Ngangkat Sayyidina Ali bari nincak Muawiyah temenang. Ngabenerkeun Muawiyah bari ngadedetkeun Sayyidina Ali temenang. Tetapi ditakwil ila mamalin hasanin. Tujuan naon? Litah sini donni bihim. Palam yahruj wahidun minhum anil adalah. Sehingga salah saurang ti Ali atawa ti Muawiyah henteu kaluar tina kaadilanana. Kitu sote in khuddapihi. Lamun anjeun mendalami. Naon sabat naon sonip make lapan in khuddapihi. Sabab ngabahas papaseaan anu terjadi di antara para sahabat henteu wajib hukumna. Laisa mamurun teu diparentah. Bahkan laisa minal aqaidi diniyah, lain termasuk akidah bangsa agama. Wala minal qawaidil kalamiyah, lain termasuk qawaid ilmu kalam. Walaisa mimma yuntafau bihi fidin, bahkan lain perkara anu manfaat dina agama. Bal rubaba darra fil yakin, balik tak terkadang ngawadaratkeun tidak keyakinan. Pala yubahu al hudupi ila riradi alal muta'assibin aw ta'lim, sehingga temenang ngabahas pertikaian di antara para sahabat kecuali pikeun nolak golongan muta'assibin atawa pikeun ngawuruk. Kata drisil kutubil lati tasmul al asal muta'allaq qabdalika, seperti ngadres kitab anu ngurung karena asar anu bertalian jeung eta kajadian. Wa ammal awam, sementara jalma awam jalma bodoh palaya jujulahum ala hudupihi, teu meunang teuleum dina eta pertikaian lisiddati jalim lantaran banget bodohna wa adami marifati mitawil oge moal nyaho cara nakwilna. Ini teu sagawaya nu mawi musannif ngangolapan in khuddapihi. Lamun maneh teuleum da teuleum dina masalah tasajur terjadi di antara para sahabat, hukumna teu wajib-wajib acan. Lain termasuk aqidah diniyah, lain termasuk aqaidul kalamiyah, teu meunang diaji kecuali dina dibahas kecuali dina keur ngaji. Bari ke jalma bodoh mah teu meunang. Dan terkadang urang teh resep keneh kana kituna, kana neangan gorengna padahal loba kahadean di antara para sahabat. Aya we nu dibahas teh papaseaan yang terjadi di antara para sahabat. Poho karena kehadiran-kehadiran di antara para sahabat. Umatak cenah jelema teh kabagi dua. Hiji jelema teh aya anu ku Allah dibere mata odeng, mata lebah. Nu kadua nu ku Allah teh aya nu dibere mata lalat, mata laleur. Kumaha bedana mata lalat jeung mata lebah? Jalma nu kalau dipaparin mata lebah di mana wae cicing, najan cicingna di tempat sampah nu diteangan teh anger kemang. Sawangsulna jeung jalma nu kalau dipaparin mata lalat, mata laleur, najan cicingna di kebun bunga nu diteangan teh anger we gegeuleuh kokotor, anger we nu diteangan teh sampah. Loba kahadean di antara para sahabat, tapi lamun dirina ku Allah dibere mata laleur nu diteangan teh kagorenganana. Tetapi najan loba kagorengan tapi ku Allah dibere mata lebah nu diteangan teh kahadean. Urang ayeuna ku Allah keur dibere uji pandemi global corona. Jelema teh moal lepas di dua, hiji aya nu ku Allah dibere mata lalat, dua nu ku Allah dibere mata lebah. Kumaha nu ku Allah dibere mata lalat? Aya we nu diteangan teh kasalahan batur gitu. Berbagai macam solusi ti pemerintah, ti ahli agama, ti para medis, aya we diteangan teh salahna. Naon sabab dari eta mah resepna kana gegeuleuh. Najan loba solusi, najan loba bantuan, najan loba ini itu teu kadeuleuh we, nu kadeuleuh teh kasalahan we. Tah eta teh jalma nu kalau dibere mata lalat. Sabangsuna jalma nu kalau dibere mata lebah. Najan kayan seperti kieu, jobrajaban eueuh, tahlil eueuh, ngawuruk eureun, nu mere duit eueuh, nu mere amplop eueuh, tapi ku Allah dibere mata lebah, berpikir teh positif we. Sehingga menelurkan karya-karya anu positif. Tah eta bedana. Aya nu ku Allah dibere mata lalat, aya nu ku Allah dibere mata lebah. Eta mah fitrah jelema gitu.
Wajtanib dal hasad. Bahkan cek musannif watruk wujuban fi hudika fi masajaro bainahum da al hasad. Ketika orang arek telem arek mempelajari papaseaan anu terjadi di antara para sahabat. Ketika orang arek telem karena pertikaian anu terjadi di antara para sahabat, maka saur musannif wajtanib da al hasad, anjeun kudu ninggalkeun kudu ngajauhan kana penyakit hasud. Ialah apa daul hasad? Lamun daunna direken daul maknawi, maka idopatna kaasup kana idopat lil bayan. Ngan lamun daunna direken daul hissi, penyakit anu kahisi, maka idopatna kaasup idopat musabbah be kana musabbah, nyarupakeun hasud kana penyakit. Itu lamun daunna direken daul hissi. Lamun direken daul manawi berarti itu adalah idopatil bayan. Daun teh hasad teh daun teh kahade ulah hasud. Aya di antara nu pinter di antara urang nyebatkeun ketika bentrok antara Sayyidina Ali sareng Muawiyah cenah bedana teh ari Sayyidina Ali mah getol salat subuh berjamaah, ari Muawiyah mah henteu. Ta urang mah teu wani ngobrol kitu teh. Ya, naon sababna? Bisi gitu, bisi matak ninggalkeun atau ngaleugitkeun kana keadilan ti diri Muawiyah. Teu wani urang mah ngobrol kitu teh. Saur Kangjeng Nabi la tattahidum gordom mim ba'di man adahum faqad adani wa man adani faqad adallah wa man adallah yusiku ayyahudahu aytakullah tumma taqullah. Saur Kangjeng Nabi, ulah ngajadikeun anjeun permusuhan ka sahabat sawada kaula. Gordon, ari Gordon teh asalna mah naon teh ngaranna teh? Lamun manah geuningan nu ditujuna tah naon teh ngaranna teh? Targetna ngaranna Gordon. Ulah ngajadikeun para sahabat sebagai target permusuhan maraneh kabeh, tidak sabada kaula. Ulah aya sahabat nu wani dimusuhan. Pamidina Sulamut Taufik sabus sahabat termasuk ma'asil lisan, termasuk dosa badag nyarekan ka para sahabat. Man adahum faqad adani, saur Nabi sajalma anu ngamusuh ka para sahabat maka sarua jeung ngamusuh ka kaula. Wa man adani faqad adallah, sajalma anu ngamusuh ka kaula yakin nyata eta jalma ngamusuh ka Allah. Wa man adallah yusiku ayyahuda, maka lamun jalma geus ngamusuh ka Allah maka hampir sakedeung deui tinggal menunggu waktu saja Allah bakal nyiksa ka eta jalma. Naudzubillahi min dzalik. Ini kesimpulan pikeun urang, sabenerna teuleum dina masalah tasajur, teuleum dina masalah papasean anu terjadi di antara para sahabat teu wajib-wajib acan. Tetapi ketika urang terlanjur teuleum kana permasalahan eta, maka satu catatan yang harus kita pegang. Hiji, urang kudu bisa nakwil. Nomor kedua, urang kudu bisa ninggalkeun kana penyakit hasud sehingga urang henteu ngamusuh ka salah sahiji di antara para sahabat eta. Wa malikun wasairul a'immah kada Abu Qasimudatu ummah. Wa malikun jeung ari Imam Malik jeung sadeui wasairul a'immah jeung sakakarina pirang-pirang imam. Di antarana nu opat bahkan lain nu opat tungkul. Bahkan cenanya pikeun madhab anu opat Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i jeung Imam Hambali. Ieu teh aya hadis-hadis anu dimahmulkeun ka aranjeunna. Di antarana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadabu yusiku antudroba akbadul ibili yatlubunal ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madinah. Hampir dijadikan pirang-pirang ati onta nareangan ieu akbadul ibil kana ilmu
tuluy teu maranggihan ka salah saurang anu leuwih pinter tibatan jalma pinter anu aya di Madinah. Ieu hadis dimahmulkeun ka Imam Malik. Naon sababna? Fakanu yajdahimuna ala babihi. Orang-orang Madinah pas sedek-sedek dina panto Imam Malik rek naon? Lain rek menta sembako, lain ngajajar hayang dibagi masker, tapi litolabil ilmi pikeun nyuprih ilmu. Tetapi cek hiji kieu deui mah nu dimaksud ku ieu hadis teh lain ngan saukur Imam Malik, tetapi kullu alimin minha, setiap jalma pinter, setiap jalma alim anu aya di Madinah. 2. Aya deui hadis anu nyebutkeun alimu Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilman. Hiji jalma pinter ti urang Quraisy minuhan kana satung kebing bumi ilmuna. Ieu hadis dimahmulkeun ka Imam Syafi'i, tapi cek sakawa deui mah nu dimaksud ku alim Quraisy di dieu lain Imam Syafi'i tetapi Ibnu Abbas. 3. Lau kanal ilmu bisuraya lanalahu rijalun min Parisin. Andaikan ilmu berada di atas bintang Suraya, maka ilmu itu akan diraih oleh laki-laki dari Paris, dari Persia. Ieu hadis dimahmulkeun ka Abi Hanifah wa ashabihi. Ngan peda wa kullun min hadil hadis doniyun. Ngan syukur donin teu qat'i ieu hadis tertujuna bahwa ka Imam Malik, ka Imam Syafi'i, ka Imam Hanafi itu donni, bukan qat'i. Wasairul a'immah ieu alif lam, lamun alif lamna di mana lil ahdi, maka sairul a'immah teh adalah imam anu opat. Berarti sairul a'immah eusina 3. Hiji Imam Syafi'i, 2 Imam Hambali, 3 Imam Hanafi, tambah wa Malikun jadi 4. Lamun alif lamna direken alif lam lil ahdi. Payah hulu Imam Syafi'i nami aslina nyaeta Abdullah Muhammad bin Idris. Nu kadua Imam Abu Hanifah nami aslina Nu'man bin Sabit. Nu katilu Ahmad bin Hambal atau Imam Hambali. Bahkan bisa oke kaasup Imam Les bin Sa'ad. Bisa deh kaasup Imam Daud Dohiri. Fa innahu kana jabalan fil ilmi. Imam Daud Dohiri teh ngawatek dina ilmuna. Cek urang mah tabahur ku ilmu, jembar ku pangabisa. Eta cenah aya dawuh Imam Haromain anu nyaram nyokot kaul Daud Dohiri. Cek Imam Haromain la yuhodu bi kalami Dohiriyah. Maka eta mah dimahmulkeun ka golongan anu tangtu saperti Ibnu Hazm. Jadi Imam Haromain ku cariosan kitu lain nyaram nyokot kamol Daud Dohiri, tapi nyokot kaul hiji golongan nu ditangtukeun seperti Ibnu Hazm. Ari Ibnu Hazmin teh Ibnu Hazm putra patih di Spanyol di Cordoba. Kulantaran putra patih maka lamun anjeunna rek mempelajari hiji ilmu maka guruna nu sok dipanggil ka bumi. Da beunghar teh gitu. Hayang ngaji nahu maka diulem ulama pang ahlina nahu. Hayang ngaji mantek diulem ulama pang ahlina mantek. Hayang ngaji tauhid diulem ulama pang ahlina tauhid. Hayang ngaji astronomi diulem ulama pang ahlina astronomi. Hayang ngaji bilago diulem ulama pang ahlina bilago. Pasaran tapi pasaranna di bumi. Ngan aya anu hilap Ibnu Hazmin teh ngaji fikihna paneuri gitu. Jadi kabeh ilmu geus dikuasai nepikeun ka jadi ulama besar, tetapi fikih can diaji. Dugikeun ka dina hiji waktos ramana ngantunkeun. Ibnu Hazm geus jadi ulama can ngaji ilmu fikih gitu. Dititah jadi imam, nyawe nyolatan mayit bapana salatna lain 4 takbiran tapi 4 rakaat. Sebab ngaji fikihna paneuri gitu. Geus jadi ulama.
ngan fikih can diaji. Nu mawi dina Bidayatul Mujtahid sok seueur kaol wala tantar bi qauli Ibnu Hazmin. Ulah katipu ku omongan Ibnu Hazm. Jadi maksud dawuh Imam Haromain la yukhadu bi kalabi dohiriyate lain ulah taklid ka daud dohiri tapi ulah taklid ka hiji golongan nu ditangtukeun saperti Ibnu Hazm. Kalabat deui sairul a'immah nyaeta Sufyan Sauri. Ya Sufyan Sauri teh mendapat gelar Amirul Mukminin fil hadis. Amirul Mukminin dina bab hadis Sufyan Sauri. Kalabat deui Ishaq bin Rahawiyah. Kalabat deui Muhammad bin Jarir At-Tabari, aya tafsir Tabari, Jarir At-Tabari. Kalabat deui Sufyan bin Uyainah. Kalabat deui Abdurrahman bin Umar Al-Auza'i. Kalabat deui Abu Hasan Al-Asy'ari. Kalabat deui Abu Mansur Al-Maturidi. Kada Abul Qasim, nu dimaksud ku Abul Qasim di dieu adalah Muhammad Junaidi, nyaeta Sayyidus Sufiyah, rajana ahli sufi, boh sufi ilmi atawa sufi amali. Satuluina musannif atawa ulama ikhtilaf dina ngangaranan hijami ku ngaran Abil Qasim. Abil Qasim teh panjenengan Nabi, bedah Nabi gaduh putra namina Qasim. 7 putra putri Nabi diantaranya Qasim. Nabi teh sok atelah namina alam kunyah mabtudi abi abin au ummin sok disebat Abil Qasim. Putra putri Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Yang pertama Qasim, Abdullah Ibrahim, terus Jenab, Ruqayyah, Umi Kulsum, Siti Fatimah. Nah, Nabi teh sok disebut Abil Qasim, beda gaduh putra namina Qasim. Meunang teu ngangaranan hiji jalma ku ngaran Abil Qasim. Hiji pendapat Imam Syafi'i. Menurut Imam Syafi'i teu meunang ngangaranan hiji jalma ku ngaran Abil Qasim kalawan mutlak. Kumaha maksud mutlak? Rek ngaranna Muhammad atawa lain, erek sabada wafatna Nabi atawa saacan wafatna Nabi, teu meunang ngangaranan hiji jalma ku ngaran Abil Qasim atawa Abul Qasim. Tetapi menurut a'immah salasa, menurut Imam anu tilu salian ti Imam Syafi'i, meunang ngangaranan Abul Qasim atau Abil Qasim ngan pedah sabada wafatna Nabi. Ieu satea acan wafatna Nabi mah teu meunang di ngaranan Abul Qasim, ngan sabada wafatna Nabi mah teu nanaon. Kunaon ieu Syekh Junaid di ngaranan Abul Qasim berarti keur bermadhab ka salian ti Imam Syafi'i. Naon madhabna ya Syekh Junaid? Syekh Junaid dina fikih mah ngamadhab ka Abu Saur. Sari Abu Saur teh? Abu Saur teh adalah sohibul Imam Syafi'i, rerencangan Imam Syafi'i. Fa innahu kana mujtahidan ijtihadan mutlaqan kal Imam Ahmad. Ieu Abu Saur kaasup kana mujtahid mutlak sapertos Imam Ahmad. Sabab mujtahid teh hiji aya mujtahid mutlak, 2 aya mujtahid madhab, nu katilu aya mujtahid fatwa, panglur-lurna disebut mujtahid mutlak. Itu tah eta nu kabeh teh hudatul ummah, nu mere pituduh ka manusia sesuai jeung dawuhan Allah, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Bukti marane kabeh teh pangade-adena umat anu ngaluarkeun ka manusia. Atuh kieu we lah kasimpulanna nama. Imam Malik jeung bangsana itu kaasup hudatul ummah fil furu'. Jadi kaasup hudatul ummah tina ilmu fikih Imam Malik jeung bangsana. Sa bangsana teh Imam Syafi'i,
Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Daud Dohiri, Sufyan bin Uyainah jeung nu sejena eta nelpon punten. Eta kaasup kana hujjah dina masalah fikih, dina masalah furu'. Nu kadua Imam Asy'ari jeung Abu Mansur Al-Maturidi itu adalah hudatul ummah dina masalah ilmu akidah. Nu katilu Syekh Junaidi itu adalah hudatul ummah dina masalah ilmu tasawuf. Aya teh sok dijadikeun ciri, sok dijadikeun indikator ahlus sunnah wal jamaah. Bahwa seorang ahlus sunnah wal jamaah itu gampang nama lamun dina fikih nuturkeun ka salah sahijina madhab anu opat, Imam Maliki, Syafi'i, Hanafi atau Hambali, bahkan bisa di luar nu opat eta asal termasuk mujtahid mutlak. Lamun dina tauhid nuturkeun ka Abu Hasan Al-Asy'ari atau Abu Mansur Al-Maturidi. Sementara lamun dina ilmu tasawuf nuturkeun ka Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Dikatakanlah seseorang sebagai ahlus sunnah wal jamaah. Wajibun taqlidihi minhumu, ketika urang geus nyaho bahwa ulama-ulama nu disebatan teh mangrupakeun hudatul ummah, maka wajib pikeun urang taklid ka maranehanana. Awas taklid. Taklid maksud dia teh lain dina ilmu fiqh, dari dina ilmu tauhid. Dari taklid dina ilmu tauhid mah justru diperdebatkeun keimananana nya. Tapi taklid dia mah taklid dina masalah anu lain ilmu tauhid. Tok tuturkeun urang. Tuturkeun kumaha dalilna pangna urang kudu taklid? Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mane kudu nganyahokeun kanu nyahon lamun mane teu nyaho. Kudu nyaho. Bahkan dina masalah taklid menurut Badum la yajibu taklidu wahidin bi ainihi balau ayyahuda bima yaqulau bihadal madhab tarotan wa bi ghairi ukhra. Cek Badum mah meunang taklid lain ka salah saurang. Contoh kieu. Salat lohor nyokot Imam Syafi'i, salat asar nyokot Imam Maliki, salat maghrib nyokot Imam Hambali, menang eta. Nu ulah mah talpek. Kumaha ari talpek? Ari talpek mah nyokotan salah sahijina digabungkeun masih dina hiji qodiyah. Contoh. Ceuk Imam Syafi'i mas kawin lain rukun nikah. Bab cek Imam Syafi'i mah rukun nikah teh aya sabaraha? Aya 5 nya. Hiji calon panganten lalaki, 2 calon panganten awewe, 3 saksi, 4 wali, nomor kalima ijab qabul, segat. Eueuh mas kawin. Menurut Imam Syafi'i nikah teu kudu make mas kawin, lain kaasup rukun nikah. Menurut Imam Hanafi wali teu kaasup rukun nikah. Menurut Imam Maliki saksi 2 teu kaasup rukun nikah. Tuluy urang teh kawin teu make saksi, teu make wali, teu make mas kawin, tah nu kitu mah teu meunang. Nu kitu mah ngaranna talpek. Ari nu talpek saur pangarsa Waji Soleh mah kadituna sok ditaplek teu diarah gitu. Apa eta mah nyokotan anu ringanna wungkul. Itu nya teu meunang eta. Tapi lamun beda qodiyah menang. Ya, menang. Ya sakeun kumaha? Dina masalah salat nyokot Imam Syafi'i, dina masalah zakat nyokot Imam Maliki, dina masalah haji nyokot Imam Hanafi. Teu naon sabab beda qodiyah kitu. Nu ulama nyokot nu ringan-ringanna unggul. Ya, misalkan ari wuduna wudu Imam Syafi'i, ari pangbatalan Imam Maliki eta talpek. Wudu Imam Syafi'i leuwih enteng sabab dina ngusap sirah cukup saeutik, beda jeung Imam Maliki kudu kabeh. Tina pangbatalanna Imam Maliki leuwih enteng naon sababna pantal kulit awewe jeung lalaki teu batal, ceuk Imam Syafi'i mah batal. Dicokot wuduna wudu Syafi'i, pangbatalan Maliki, tah eta teh talpek karena teu meunang nu kitu.
wa asbitan lil aulia il karoma wa manapain bidan kalama kudu netepkeun urang ayana karomah di para wali ari tumibana karomah teh ima keur jumeneng wa ima geus pupus. Bahkan menurut Ahlussunnah wal Jamaah di antara syarat karomah teh kudu dohir nalika geus pupus sami keur waktu hirup. Sehingga malam tadhar karomatu ba'da mauti kama kanat hayati palaisa bisodik. Lamun jalma teu dohir karomah sabada pupusna saperti kos keur jumenengna maka eta jalma teh bohong. Ari keur hirup mah wah loba tamuna teh, loba pengunjungna teh, loba nu datang teh maot we eueuh nu datang ka kuburanana. Tah eta teh lain sodik, lain wali nu bener. Tapi di antara ciri wali anu bener adalah tadhar karomatu ba'da mauti kama fi hayati, dohir. Najan geus pupus di jarum jug we. Oh, tingali nu deukeut we di urang Syekh Abdul Muhyi. Tos pupus di jarum jug we persis sapertos keur jumenengna. Wali godog Sejapar Sodik najan geus pupus sarumping we. Guru urang sadayana Al-Maghfurlah Uwa Ajengan najan geus pupus pinuh we makomna teh. Sarumping ti ditu ti dieu dara datang ka marakomna. Itu adalah ciri wali anu sejati. Nah biasana hari nukur hirup loba geus pae anu datang dukun nu kitu mah. Ya, keur hirup panjang we tamuna teh wah begreg. Maot teh manehanana. Beak tamuna teh anu datang hiji-hiji acan. Tah eta teh palaisa bisodik. Lain jalma bener nu kitu. Bahkan menurut Sesaroni Annallahu ta'ala yuwakilu bi qabril waliyyi mulkan yakdil hawaiz wa tarotan yahrujul wali min qabrihi wa yakdiha bi nafsihi. Mut Sesaroni Allah ngawakilkeun dina kuburan hiji wali ka hiji malaikat anu nyumponan pangabutuh. Dari Allah anu nyumponan pangabutuh ngan ngawakilkeun ka malaikat. Bahkan cek hiji kol deui mah sakapeung wali teh kaluar tina pakuburanna tuluy nyumponan pangabutuh anu dipentak ku jalma nu datang ka eta wali. Ieu teh meunang. Ngan kade kudu hati-hati. Ulah sampaikeun ka ngadeukeutkeun kana kamusyrikan. Sae jarak ka para wali teh luar biasa. Ngan ulah nepikeun ka ngadeukeutkeun kana kamusyrikan naek ka mana ka pamijahan ditung tangga naek. Lamun begitu mudun jumlah anak tanggana leuwih loba daripada naik tah eta teh cerek bagja. Lamun leuwih saeutik eta mah rek cilaka tah hayu. Sub teh ka guha ditunjukkeun ku gaid tah ieu tempat neun beas tah ieu tempat neun kitab dibawa we bea anu saeutik urut wadah beas. Diteuneun dina pabeasan. Meh naon? Meh teu eureun boga beas eta mah tah hayu. Eueuh irtibat, eueuh ittisal. Di antara namana, di antara karomah adalah anu terjadi di Siti Maryam. Eta di Siti Maryam disimpen di hiji pesak masjid dina mimbar. Kemudian diurus ku Zakaria, tara asup ka Siti Maryam hiji jalma kecuali Nabi Zakaria. Tetapi Nabi Zakaria sok aneh. Sabab ketika lebet ke kamar Siti Maryam ternyata di Siti Maryam lamun keur usum hujan sok aya buah-buahan anu jadi keur usum halodo. Lamun keur usum halodo sok aya buah-buahan anu jadi keur usum hujan. Keur usum duren aya duren biasa. Ieu mah keur usum teu usum duren aya duren gitu. Keur teu usum rambutan aya rambutan. Keur teu usum dukuh aya dukuh, itu karomah. Beda jeung urang.
Urang mah keur usum duren eueuh duren gitu. Keur usum duku eueuh duku. Lah Siti Maria mah keur teu usum duku ngabebreg duku, keur teu usum duren ngabebreg duren. Aroma eta nu kitu. Atawa anu terjadi dina kisah Ashabul Kahfi ketika 7 orang pemuda anu aya di bangsa Romawi sabada Nabi Isa sieun keimanana luntur akhirna anjeunna asup ka hiji guha teu dahar teu nginum tapi teu maot sabaralila 308 tahun itu karomah saha nu tujuh teh muksal minatam liho nainunus dunuanus saribunus martunus palyatatianus kitmir mana deui patih asop ari asop teh patih Nabi Sulaiman. Hiji waktu Nabi Sulaiman kasengsem ku hiji awewe nu ngaranna Ratu Bilqis. Tetapi Ratu Bilqis mempunyai syarat, jika cintanya ingin diterima, maka Sulaiman harus mendirikan keraton yang sama persis dengan Ratu Bilqis. Maka Nabi Sulaiman berpikir keras kemudian ngumpulkeun kapasukanana. Kemudian anjeunna memberikan penawaran saha anu pangheula-heulana bisa nyieun karaton seperti karaton Ratu Bilqis. Eta Ifrit ngacung ceuk Ifrit aing mah tereh ngan sapoe sapeuting. Eta malaikat ngacung ceuk malaikat aing mah leuwih tereh. Tapi aya nu leuwih tereh sajelema sanamina asop ceuk asop peureum we Sulaiman. Ketika anjeun bentak maka keraton persis seperti Ratu Bilqis sudah ada di sini. Artinya sakiceup netra, sakedet netra. Kunaon nu dilakukan ku asop? Asop itu terang karena Ismul A'dzam, karena jenengan anu agung. Sehingga anjeunna ngadua ku barokah Ismul A'dzam, sehingga dengan seketika kahayangna diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mana deui di antawisna karomah anu terjadi ka Umar bin Khattab? Mana karomah anu terjadi ka Umar bin Khattab? Anjeunna terang bisa ningali kaayaan musuh dina perjalanan sabulan deui. Jadi sabulan deui musuh rek datang ka dieu, Sayyidina Umar tos terang tos ningali. Itu adalah karomah anu ku Allah dipaparinkeun ka Sayyidina Umar. Mana deui hiji wali namina Abdullah Asy-Syakik. Abdullah Asy-Syakik lamun di luhur ningali mega maka eta mega ditujuk saur anjeunna aqsamtu alaiki billah, sumpah kaula ka anjeun demi Allah, maka eta awan berubah menjadi cai hujan, ditujuk breg hujan. Itu adalah karomah. Atawa anu terjadi anu urang di Masyur nu geus masyhur Kangjeng Syekh Sunan Kalijaga mempunyai karomah anu luar biasa. Sunan Ampel, Sunan Kudus, Sunan Bonang. Itu adalah karomah-karomah anu Allah dititipkan di para wali. Bahkan guru urang sadaya Al-Maghfurlah Wajengan itu diberikan karomah anu luar biasa ku Allah Subhanahu wa taala. Nu mawi para dewan kiai semuanya sepakat kunaon rabeng santri datang ke Manunjaya, kunaon daratan santri kahuda, bukan ku keilmuan para dewan kiai, bukan ku keilmuan para anwar muda lain, tetapi ku karomah anu ku Allah dititipkeun di Wajengan, sehingga santri tisuplak nanti siklukna dari seluruh penjuru anu aya di Nusantara dararatan malah santri di Miftul Huda, karena di sini ada karomah Wajengan. Ada karomah guru mulia, ada karomah pendiri pesantren. Wa asbitan lil auliyail karomah.
Sehingga waman napahain badan kalama, sehingga lamun aya jalma nu nganafikeun kana karomah di para wali, teu aing mah teu percaya manya wali bogeun karomah. Saperti mana? Kaperti Ustad Abi Abdillah Al-Hulaimi ti ahli sunnah atawa jumhur Mu'tazilah, maka itrohanna kalamah, anjeun kudu ngalungkeun kana omongan lantaran eta omongan teh sasar. Jadi tim Ahlussunnah aya anu nyebutkeun wali teu bogeun karomah nyaeta Al-Hulaimi. Geus puguh Mu'tazilah mah nyebutkeun bahwa karomah itu tidak ada. Ari wali naon ari ngaran wali? Ari aulia teh jama' tina lapad waliyun. Ari wali teh al-arif billahi ta'ala wa bi sifatihi bihasabil imkanil muwaddib ala ta'ah al-muzdanib lil ma'asi. Jalma nu marifat ka Allah jeung kana sifatna kalawan imkan. Anu ngalanggengkeun kana taat, nu ngajauhan kana maksiat. Lain berarti tara maksiat, tetapi ketika maksiat langsung tobat gitu. Habab teu kasipatan ku maksum benten sareng Nabi. Ari wali mah kitu nya. Angger osok tumiba kana maksiat ngan laju diturunan ku taubat gitu. Lain berarti sama sekali tidak pernah terjerumus kana kadorakan. Da wali mah teu maksum. Nu maksumah khusus para nabi jeung para rasul. Wa ismatul bari likulin hutima dina bait anu ti payun atos. Wa ing dana ana doa yang fa'u kama minal qur'ani wa dan yusma'u. Cukaplah sakitunya. Enjing deui mudah-mudahan manfaat. Elda Al-Mahari Misbah Jainuddin, kitab naon anu dikaji, kitab naon Abuya, kitab Johar Tauhid Syekh Ibrahim Al-Laqani disarahan ku Tuhfatul Murid Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Elda Al-Mahari pamugi sareng teteh sing dra sehat amin hapuntenna abi uwih teu wartos heula. Sok sing sehat Elda, sing jag-jag sing gura-giru bisa kahuda deung ke dina waktuna nya. Milih aya pertarosan mangga diantos 5 menit lah. Wa awili tasajurul ladhi warad inud tapihi wajtanib da'al hasad wa malikun wasairul aimah kada Abul Qasim Hudatul Ummah. Kang endas ti palih kidul hatur nuhun akang katampi pisan sami-sami mudah-mudahan manfaat. Pawajibun taqlidu hibri minhumu kadahakal qaumu bilabdin yubhamu wa asbitan lil auliya il karamah wa manafahain bidan kalamah. Mudah-mudahan manfaat apun pentina kalepatanana. Rabbi fa'na bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina tawasalna bitalumi tawasalna bitalimi antar zuqonal wasi'ah wa antar zuqonal amanah. Salit
anu hoyong buka puasa cita rasa Arab dengan makan nasi kebuli, mangga tiasa ngahubungi Abi Pazda atau napi Niaga Al Husna. Bahkan roti sependai oge aya peperin urang teh hese tak ka Mekah tapi makanan nas Mekah kantun menghubungi Al Husna Food itunya atau napi Abi Pazda. Punten ang pameng telem manawi simpel nawe kisah anu matak Sayyidina Ali sareng Muawiyah nu matak jadi benten pendapat banten bantahan. Jadi henteu sadayana telemnya. Henteu sadayana telem mungkin anu ngupingkeun ieu jadi banten bantahan kanggo tasajur anu terjadi di antara Sayyidina Ali sareng Muawiyah ngajadikeun pertempuran itu disebut perang Siffin. Simkuring moal tiasa nyarioskeun panjang lebar dina kesempatan da nu tadi teh lolobana mah matak nimbulkeun kana kamadaratan tapi sok we tingali kitab Nurul Yakin ulah khulasa Nurul Yakin ataupun Nurul Yakin ame leuwih lengkap atawa aya dina kitab Rohiqul Mahtum ya, Rohiqul Mahtum aya di dinya Rohiqul Mahtum aya dibahas ngan teu sapanjang dina Nurul Yakin eta banten-bantahan. Misbah Jainuddin amin katampi buya sami-sami. Itu ya cekap. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.